alus irung alus bibir alus. Ha, hey. Ditempoti harap ti gigir mani mulus ngana hanjal kau pisau. Kunaon tah? Kelakuan jiga setan. Astagfirullahalazim. Gunta ganti jalu tersirik na unggal minggu. Wah parah ya awewe teh. Nah aku naon nu gelis lo badu bangor. Nah hanya. Nah aku naon nu bangor lo badu gelis. Asa aing hade rupa cepopong bisa payu kasasaha tungtungna jadi cilaka. Kulit kelir koneng cangkang cau huntuna bodas tipung tarigo. Bibir berem-berem jawer hayam panon coklat kopi susu. Nganaha atuh bet dimu murah keblek hirup daik jadi runtah. Ulah bangga bisa gunta ganti jalu komo mun poho di baju. Boleh kira sekalian atulah. Tipung